Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang sampurasun ka sadayana. Mugia urang sadayana salawasna aya dina panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala, dimudahkeun dina milari pilik rezekina, katut dibarokahkeun. Amin. Urang lajengkeun deui anca carita dina judul Kulisi Kampung Salak bagian ka-4. Mangga ka sadayana caraketan. Kaayaan isuk di kampung Cipicung, pernahna di imahna si Dadang. Payus jeung Jang Atip ngutung-utan we ngadengekeun caritana si Dadang teh. Gitunya. Jangan atuh ieu. Punten ieu Bapak mah. Hoyong ngajakan ngawangkong ka Cep Dadang teh lain rek nanaon. Hayang supaya ngayakinkeun we ieu mah. Jeung deui lain rek curiga. Tapi nya hoyong kadung we caritana kitu nya. Naon sebab musababna kitu. Anjeun Dadang untuk katingali cenah ka lembur Cisalak. Nya kitu cariosna Pak. Kuring mah atuh da meureunana sapertos kitulah cariosna. Malihan mah bisi tepercantan kitu tah kana alasan abdi kulantaran kahiji mobilna mogok bisa ditaroskeun tah ka kenek tah sareng deui ka supirna sareng deui ka eta kadunungan abdi kitu tah ka Pak Darta kitu tah. Nya tangtu ari kitu teh mah bade dipuguhkeun ku bapak gitu tah. Tapi ingat bapak mah lain arek curiga ngan hak hayang ungkur nyaho gitu tah. Hayang nalunti kana kaayaan sabenerna jeung diri arek curiga ka hiji jalma. Bapak mah lamun arek kitu mah geus we meureunna dibawa ka kantor polisi, lamun geus nyangka lain-lain mah kapan kitu. Mohon Pak mangga katampi eta ku abdi sareng abdi ge ngartos we karena maksud bapak. Saya Pak pamit kitu mah sareng supaos teu aya naonnya, teu aya kacurigaan deh ka abdi Pak. Nuhun atuh jangan ngartos mah. Satuluyna ti dinya teu lila cenah. Pak Yus jeung Cep Atip pamit ka si Dadang. Malahan mah karep cenah bebeja ka si Dadang arek nepungan Pak Darta teh. Si Dadang oge anu memang oge jadi pagawena Pak Darta karep cenah rek nepungan Pak Darta bari nganteur oge cenah ka Pak Yus jeung Cep Atip nu rek nepungan Pak Darta teh. Kakocapkeun Pak Yus nepungan Pak Darta tampi becati Pak Darta. Kaayaan carita ti Cep Dadang nu samemehna teh dibenerkeun. Malahan mah supir cadangan katut kenek oge anu samemehna jadi saksi cenah kana katerangan ti si Dadang geus ditanyaan ku Pak Yus cindak nama saluyu kabehanana ge ngeunaan sakumaha anu samemehna dicaritakeun ku si Dadang. Dincak wanci kira-kira tengah poe Pak Yus jeung Cep Atip geus balik deui cenah ti kampung Cipicung. Malahan mah geus nepi deui ka imahna Pak Guntur. Sababaraha waktu tilu jalma rareureuh di imahna Pak Guntur. Kira-kira jam 2 beurang Pak Yus nitah deui ka Pak Guntur nganteur cenah ngajak arek ningali imahna Pak Dirga teh hayang nyaho cenah ka TKP ka imahna Pak Dirga anu kajadian kapapatenan teh. Teu loba carita Pak Guntur jeung si Atip oge milu cenah ka imahna Pak Dirga rek ningali cenah ieu Pak Yus kana kaayaan di imahna Pak Dirga teh. Dicarioskeun si Atip mah cenah teh jelu asup ka jero
malahan mah dibaturan weh ku Pak RT duka beneran cenah keur aya sabab imahna Pak RT teh teu pati jauh jeung imahna Pak Dirga mah si Atip mah cicing weh ngawangkong jeung Pak RT gigireun pisan mobil Cap Agus anu ayeuna geus almarhum teh kakocapkeun Pak Ius jeung Pak Guntur nu aya di imahna Pak Dirga. Pak Ius ninggalian nika imeut pisan sagala rupa dititenan sagala rupa dikorehan ngan ento teh dicabak sabab cenah bisi aya jadi sidik jari anu jadi ngakibatkeun robahna TKP sabab manehanana sanajan harita teh aya oge Pak Ici atawa Pak Guntur teh anu nalingakeun kana naon wae laku lampahna ieu Pak Ius. Kadenya Yus tong loba teuing aya nu dicabak malahan mah tong pisan nyabak mun bisa mah eta sarung tangan tong dibuka sabab bisi ngagamahan kana ieu TKP ceuk Pak Guntur teh ngaomat-omatan ka Pak Ius. Pak Ius satuluyna nyarita nya tahu tuh atuh kuring oge lain naonnya lain kakara kapan kekieuan teh sanajan anjeun mah meureunna kakarak dempo tapi nya kuring mah naonnya geus biasa seperti kieu mah kadang-kadang kosok diajak oge ku Pak Polisi di kecamatan. Percaya sabab eta oge anu jadi kukuring jadi alasan teh osok aja cenah mantuan ka polisi di kecamatan ngeunaan perkara anu mah teu kata karti gitu tah. Eta mah istilah nama naonnya tibang mantuan hungkul aja kuring masuk hayamnya kowe gitu tah bahasa ayeuna ulun kepo gitu tah. Lain di dieu lamun aya maca tahlilan gitu osok make parupuyan teu make hari-hari naon teh ukur eta tahlilan make parupuyan make mun teh salah mah make eta ke kuring teh tadi teh luak liuk neangan tempat parupuyan di dapur suung di tengah imah eueuh tapi itu tuh juga ya kaleng urut ruhak eta dipake parupuyan gitu mun teh salah mah ku eta ku kaleng eta sabab ke radia harita keur maca tahlil oge parupuyan teh make kaleng eta denge aya anu aneh tuh kapan biasa nama osok make batu kalapa atau geuningan kos wadah piring gitunya tapi mangkok gitu tah anu dijieun tina taneuh gitu kos keramik deui gitu tapi ieu make dina kaleng aya anu beda gitu anu nyurigakeun hari curiga mantu tapi kuring teh ngarasa heran we sabab lamun nepon di pipir mah aya gitu tah batok-batok kalapa wae mah atawa piring-piring seng wae mah gitu tah lamun ek dipake parupuyan itu tah piring anu urut tapi ieu kalau pake kaleng seperti kitu berenang keur kabeneranana we Pak Dirga keur mulung menyana make dina kaleng seperti kitu. Ya sebenarnya mah rada lemes ieu teh tapi kuring mah merasa heran we keukeun ari eta anu nyiapkeun parupuyan saha tah jeung anu nyurut menyan. Pak Guntur satuluyna nyarita deui ari nu nyurut menyan mah nya palebe we biasana malahan mah ceuk palebe ge rada heureuy aya cenah ayeuna mah make teknologi make modern segala rupa parupuyan teh ayeuna mah ku kaleng bari ceuk manehna teh terus we mohon teh mengaduruk eta menyan dina etana kitu nya ke urang jadi penasaran di bener-bener aya papanggihjong palebe ieu naon gitu aya nu curiga kieu sabab anu maotna ieu teh tepuguh tapak ngarogahala tapak-tapak nu nanasa atawa aya jelema sejen anu maksa asup ka ieu tempat da kuring mikir teh berenang aya ku sabab perkara sejen lamun diomongkeun mah ku racun berenang ieu tak kuring loba aya curiga ieu racun teh supaya pikiran kuring ieu lamun ieu racun teu jadi
mateni kak si Atip terjadi korban lah si Atip sabab orang percaya we misalnya cicing di kamar ngaringkep di kamar otomatis meureunnan kudu aya racun anu disamuangkeun harti nama disebarkeun teh ku cara sejen mah meureun bahasa ayeuna mah ku kala lantaran hawa nya kuring mikir meureun bisi tina menyan atawa tina parupuyan kitu tah kumaha kaharti teh lamun ku anjeun ya lamun mikir kadinya mah bisa wae aya kemungkinan tapi sababan geger meuneut menyan lagi kuring aya harita teh lamun kitu mah meureunnan teu ukur jalma anu ngenong tapi oge jalma-jalma anu maca tahlil oge kuduna mah kaasup ieu kaasup jadi korban kapan ieu mah teu meureunnan oge kitunya tapi kira-kira lamun kitu sakajaba lamun ti nyeuneut menyan lamun ukur tahlilan sok nyeuneut menyan deui tarata lamun aya jelema acara-acara saperti kieu nya kumaha kapercayaan jalma-jalma sok aya oge eta teh anu nyeuneut menyan teh di goah kitu tah atawa samemeh peuting kuring sok ingat kitu tah lah ke samang-samang bareto kuring kawin kitu di menyanan deui di sudut deui menyan tah sanggeusna maca tahlil teh kitu tuh kapan bisa wae eta teh nyaredet menyan deui sanggeusna maca tahlilan tah kuring rada curiga ieu kumaha lamun kuring urang tuluykeun ieu ka imahna ki ieu nya kitar mah ujung kilebet ya hayu ari uring mah hayu wae soknya tapi kuring mah eka hayang ngaliwat teh yeuh ka dinya kapipir bari tuh nya teh nya ka dinya sok we atuh nya kayak kunci teh ieu panto dapur tah kayak ku anjeun kunci di diharupna bisi aya nu asup tang tuh atuh sok atuh arek kapipir heula mah jalan dapur nya satu deuna payus mah geuleuh cenah idiot rek muru panto tukang bari luak lieur manehna ditenan malahan mah kamar cep Atip oge anu cenah mah dipake ngaringkep teh keur geuring ditempuan deui sakedeung tuluy geuwah diangseuan bisi aya perkara nu aneh malahan mah manehna teh nolak-nolak kana saban-saban para botan nu aya di dapur oge tetep teu aya nu nyurigakeun satuluyna mah kulieuweun cenah aya kada dua kalina lelempangan di sabudeurning eta imah luak lieu tunya teh nu bisi aya nu nyurigakeun dina kekayaan kitu eta naon jika kemangku cubung eta di pojok imah tuluy deui kuasa rarasaan kemangku cubung eta teh katempo oge di imahna si Dadang tuluy katempo oge di imahna Padarta ke lamun ku cubung pek weh digaringkeun tuluy dibeulem kira-kira lamun ku cubung teh bisa jadi racun lamun kadahar bisa jadi weureu lamun kasosep komo lamun dihijikeun jeung perkara sejen misalna deh jadi curiga ieu boa bener aya pangaruh tina ku cubung ieu tapi kumaha manehanana metakeun anak ieu ceuk Pak Ius ngembuk kacuriga ku eta kemang anu jadikeun sabab jadi perlayana keluargana Padirga teh ku siwal manehanana nyokot buku notasna tuluy nulis kumanehna ditulis kemang ku cubung lamun diduru samemehna geus digaringkeun singkat carita ti imahna Padirga teh saduluy nama ini cenah ka imahna Pak Lebe ngawangkung itu ieuna teu meunang laratan anu bisa namahan karena kacurigaan anak di Pak Ius malahan mah samang-samangsa ulin cenah nepungan kitar mah teh sarua deui caritaan kitar mah oge kan ukur sabenerning pas mangihan miniti karena keayaan di mana Padirga
teu aya perkara nu nyurigakeun. Sanggeus itu ieu na beres mah satuluyna opatan jalma ari dieu cenah ka imahna Paguntur. Harita teh kira-kira pas sore, kira-kira ba'da asar. Pak RT ngilu ngariung di imahna Padirga. Apunten. Di imahna Paguntur pakai Padirga. Di imahna Paguntur nyayogikeun lalawuh saperti ning opieun cikopi hideung panas keneh katut sepadui cenah tadi pas nganyangka imahna kitar matea dibekalan sampe menang nyepan. Kumaha eta payos aya anu kapangi sukan ai payos mah rada sok rada bisa cenah karungu tah mah lamun naruntik perkara-perkara anu rada pelik atawa rada hese teh ceuk Pak RT. Kieu teh Pak RT ori disebutkeun curigaan mah nya aya ieu teh ieu teh kuring teh tapi teu acan ieu teu acan pasti jeung teu acan kuat kedah buguhkeun heula kana perkara-perkara anu dicurigakeun ku abdi tapi kuring mah yakin ieu teh karacunan tapi bisa wae teu kahaja ngan lamun teu kahaja karacunan diemut ku abdi mah beureun tina kadaharan tapi tina beres kadaharan mah kapan keterangan ti polisi oge kitu teu aya anu nyurigakeun tina kadaharan mah boh kadaharan anu aya dina tobas keneh dina waktu harita masih keneh nyesa kitu tah sesa-sesa kadaharan anu aya di bumina Padirga sareng kadaharan anu dibagi-bagikeun tina saatosna maca tahlil. Jadi ku perkara kadaharan mah lamun ku racun teh mah asa pamohalan. Ngan kuring teh sakalian we yo Guntur. Kuring teh rada curiga kana Kemang Kucubung. Kemang Kucubung kumaha ieu teh? Kieu. Kuring teh sabenerna mah teu pati curiga samemeh nama tapi nah cing teh di imahna Padarta di imahna si Dadang gitu tah malahan mah di gigireun imahna pojok itu bah itu imahna Padarta pak eta Padirga gitu tah aya Kemang Kucubung. Kuring teh teu nyangka ai Kucubung nu aya di dinya mah sabab naonnya moal mungkin eta Kemang Kucubung ujung-ujung datang atawa anu make teu praruguh sabab geus nyaho beun Kemang Kucubung mah sabab bisa ngaweurekeun ngan beuneuran kulantaran rada alus we beuneuran ieu Kemang Kucubung teh disok dijadikeun papaes di pakarangan imah kitu tah ipan kitu. Eta benar Pak kuring sok jadi aneh ceuk Pak RT pokok kayak Kemang Kucubung teh nganu racun make aya nu resep we miara Kemang Kucubung malahan budak bapak oge aya nu hayang melah karita teh cing teh ulah sabab bisi jadi mata kueur tapi da geus dibejaan mah kitu teh mah teu kuna naon sabab di sok aya we kitu da meureunna eta mah ditingali endahna kemang lain rek di dalahar atawa rek di beus bung mabok itu ngah jadi naonnya di dahar gitu tah atau disesep tapi henteu pan gitu dan diwajar-wajar wae lamun eta Kemang Kucubung diplak di naonnya di pakarangan imah gitu tah leres teh PRT leres pisan jeung deui lamun ti katur teh mah ku Kucubung moal ti ka Palastra sabab istilah nama naonnya lamun ningali kana kandungan racun mah paling tika teu sadar lah jalma moal ti ka Palastra dina panelitian mah tapi kuring teh curiga kumaha lamun ieu Kemang Kucubung dipetakeun jeung dicampurkeun
ku naonnya istilah nama jeung bahan-bahan atawa aya perkara kimia sajian anu dipake dicampurkeun jeung eta kemang. Tah bisa wae kapan seperti gitu. Karti oge nya. Bener. Terus kumaha tah kacurigaan anjeun? Tah kuring teh mikir, kumaha lamun ieu kemang kujubung teh digaringkeun, dipake bahan-bahan nu sejen, tuluy dicampurkeun jeung menyan, disunutkeun dina menyan. Tah, nah bisa ngaakibatkeun palastra atawa henteu kitu tah. Ke. Lamun dina menyan mah kapan? Meureun kuring oge nyeuseuk parita sabab menyan teh didurukna dina waktu keur kaayaan baca tahlil. Kapan cek anjeun geuningan. Aya wae jalma anu nyeunut menyan deui kajaba ti keur kaayaan baca tahlil kitu kapan. Oge nya. Tapi boa bener kecurigaan anjeun teh Dius. Waktosna para terus cekap kanggo episode nu ayeuna kumaha lajengan cariosna tangga di atas wae dina video-video saterasna wilujeng patepang deui.